Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari Minggu pemirsa nih, alhamdulillah tamu yang kedua dari Ciamis nih, orang ngobrol-ngobrol heula. Iya suarana ge suara gandeng ya waktu marab, tapi masih hujan tuh. Jukutna masih can dicacak-cacak acan. Ngalih hadiah meh karekam. Nah, gitu. Kang nami teh saha Kang? Pak Yudin, Saha? Pak Yudin, Pak Yudin. mohon, Yudin. mohon Oh, Pak Yudin. Ciamis nanti mana? di Panawangan, Desa. Desa Mekar Buana, Kampung Sogreg. Kumaha dongengna pangna tiasa calik di dia ya. Oke, tiasa silaturahmi ka dia. Kahiji nama hoyong silaturahmi sareng Pak Ustad. Mohon. Kaduana hoyong diajar ngingu domba lah. Ini yang pura-pura kura-kura dalam perahu, pura-pura tidak tahu pemirsa sok kalapang domba ya. Terus sabar alami naongan konten. Ai naongan konten metus lami Pak ti kapungkur. Oh gitu. Mohon. Teras Nembe ayeuna panginten aya jodohna ka dieu ya, deh. jodohna alhamdulillah. Sakitu ge walaupun telat tiasa silaturahmi alhamdulillah Mohon. jadi nyambung silaturahmina. Jadi baraya saum tani. Teras sabar alami ngurus domba ditu, sabaraha hiji nu gaduh di bumi. Di bumi teh aya 11 sareng anakna teh. 11 geus seueur pemirsa. Sabaraha tahun kana domba? Lami Pak aya langkung 5 tahun. 5 tahun. Jadi geus biasa kalapang domba. Lah ngiring lalajo. Lalajo. Bari nungtun. Nungtun ya pun anak osok nungtun yang ngajaran. Mohon. Ya alhamdulillah segitu ge. Ari bikangna sabar hiji? Bikangna teh aya 7. 7. Tamahan ti dieu 3. Nahon lah insyaallah 10. Tah ideal 10 mah anakan hiji-hiji ge. Lumayan datang 10. Mohon. Dina ngitungna diradkeun jalu bikang 1,5 juta resot nyusu geus 15 juta bagi 10 bulan. Siklus dari kawin lahir lepas sapi. Geus kagaji sabulan 1,5 juta dina awona dogar. Masih sama dengan UMR di daerah itu pemirsa. Terus akang teh profesi sadidinten selain ngurus domba naon? Ya macul ke sawah lah. Ke sawah, ke kebon. Ke kebon. Ya Ideal. intina mangarit bae lah. Ya bagus. Dalam ternak mah kudu dibarengan jeung patani. Nuhun. Kan lebar kok hayana naonna dikembalikan deui ka sawah. Nami saha? Kang Dede. Deden. Nuhun. Tapi naon ka dieu Kakang? Wargi keneh. Wargi. Sakola keneh teu? Keluar SMA. SMK. Oh, sabaraha lami keluar ti sekolah? 2 tahun. Ngarit teu ayeuna? Ngarit. Geus sabaraha domba? 2. Bagus pemirsa. Anak muda mah kudu diajar. Mungkung-mungkung keur gede tanaga. Kang nami saha Eki? Putra. Mohon. Putra bapak. Sok ngarit tara. Osok ai pare mah Pak. Masih sekolah. Sekolah keneh. Kelas SMK masuk. SMK jurusan naon? Otomotif. Nama ke resep ka domba. Lain ngoprek motor mesin. Hobi. Ya, kudu sagala bisa lalaki mah. Kang Eki, pokoknya rekana mesin bisa, ngarit bisa, nyupiran bisa, karena bangunan bisa, kudu sagala bisa. Ilmu mah teu berat mamawa. Engke nu jadi jalan hirup mah ilmu nu ti mana wae ari sagala bisa mah ka urang moal susah-susah teuing hirup. Nya moal susah-susah teuing hirup. Sabab ari ilmu mah dibagikeun oge kalah beuki namahan. Ai harta mah dibagikeun kalah beak. Ya. Jadi domana teh doma naon, Kang? Anu ayeuna Pak? Heeh. Nya Hayangna mah petet. Hayangna petet atas kapayunan ku urang ditu.
Ari tadi teh sugan teh rombongan gitu teh bareng ti Pak ti sanes Ciamis. kan itu teh rada ti payun. Ya kan wae lah kewe petet nama kapayun Nuhun. teng itung bari abdi silaturahmi ayeuna akang ka dieu kan nganjang Nuhun. engke mah abdi kudu ngalongok kandang ka ditu Nuhun. ulah rusuh lamun hayang petet sae Nuhun. petet alus puguh bahana ulah rurusuhan doma mah kade lamun kana doma rurusuhan wah cilaka sabab naon prosesna ge doma mah sabar Nuhun. sabaraha kali anak kan akang itu ngajual doma geus sabaraha hiji Oh, aing ngajual lah teu kaetan. geus kaetang terus ladang breeding Nuhun. Nganakeun. nganakeun Nuhun. bisa naon ladang doma Nah, anu ku biasanya kolakeun ge murang kali tos alhamdulillah. ladang doma nyakolakeun terus pengalaman ti ngurus doma naon wae Nya susah namun usum hujan ge apa tah? akur doma gandeng dipucan boga Nuhun. eta mah susahna ari bungahna Bunga nama ingi cal wae, Pak. Ingi cal. alhamdulillah asa manggih milik Nuhun. dina ternak Kang dina ternak pengalaman naon wae nu pernah Ternak kapungkur nama munding, Pak. heeh Itulah ana sapi, sapi masih ngurus sapi kamari diical heula. nya Ana domba nu masih kana mah. kana doma Nuhun. pengalaman tina doma kumaha aya pernah doma kaluron doma Nuhun kaguguran tos gitu pengalaman teh kaluron. ngawinkeun cara ngawinkeun kumaha Akang Ai abdi mah sok di koloni sareng ngalit, nya pancing kek, pancing terus kawinkeun kan ageng di bijiekeun. jadi nu alit petetan hijikeun jeung bikang Nuhun. jadi jantan pemusik Nuhun. ngadeteksi mana nu beger mana nu henteu gitu Nuhun. kayak lamun tos aya katingali beger di pancalan cicing atau di ambulan pat kepot Nuhun. sampai kanu jalu Nuhun nembe jalu gede bijiekeun pacekeun. nah henteu langsung jalu gede dikolonikeun Jalurna teh galak, Pak. galak pemirsa itu jadi masalah kawin koloni ya gitu pemirsa ti tadi karang kuring milih doma ieu domana ieu urang tingali ya tuh hujan pemirsa ieu domana ya Si uaknya. kita lihat di kandang ini karena pingin doma big Hiji. akhirnya doma big kolonian si cepot diboyong ke Panawangan Ciamis nih yang putih ini kasep geng ada guan anak dicepot. tandukan sama daraan ini daraan yang riben bless ya teh doma teh Mun 4 juta teh mah kandang ini teh tidak dijual tapi karunya di Panawangan jauh-jauh ke Ciamis hanya teh kabahanan 5. akhirnya teh kapaksa bibit utama dijual sold out pemirsa tah kan kaririseun itu 2 sama 1 ekor lagi ini nih nah ini satu lagi nih big lagi tah iya pemirsa big tapi buladik iya 1 kali beranak nah ini anakan kahiji jantan tunggal gede dijual ke Tasikmalaya mun telepatna nah anggar ai tuh big ya itu domanya urang hijab kabul heula pileuleyan nyi makan terakhir di saung tani ya pileuleyan nyi makan terakhir sok buladik oge mudah-mudahan geus dikawin jadi itu domana pemirsa stok yang ada akhirnya teh kanang si cepot ge digusur mudah-mudahan mah Kang tos kapijahnya mohon mulus jadi itu mudah-mudahan ya mudah-mudahan mah manjang deui duduluran anak kayak abdi hiji waktu menditakdirkeun tiasa ngalongok itu mudah-mudahan geus aranakan mohon sering kapalih kidul nya sering lah kadinya mah ya Kang nyangakeun domana nampi artosna cing barokah kasadayana akangna sehatnya amin domana cing mulus rahayu berkah salamet anu diurusna jeung anu ngurusna sarehat sadayana ya Kang
diajarna cing soson-soson budak ngora mah kudu loba pangadaek. Ulah ngedul, budak ngora mah masih kasep ge eueuh pangadaek, ukur ngaluwis cemen. Zaman ayeuna mah. Gitu. Iya Kang, kaosna dibuka. Pokoknya mah harus semangat ya anak-anak muda. Ulah ukur ngarep-ngarep PLT komo geus rumah tangga mah jaga eta mah ngadidik teh bener, ngadidik ngedul. Apalagi yang tuh pemirsa si Panda ayeuna mah akhirna teh kaos saung tani na dapat masuk grup raya saung tani lah. Cirina domba di mana eta di saung tani, mana kaosna teu boga teu kaci. Iya betul. Ya, kacina lamun aya kaosna, aya kontenna, oh ti saung tani, ta kontenna iya. Nah, gitu. Ya, gitu pemirsa, salam ngarit. Salam berternak, bangkit ternak, tetap semangat, khususon ka urang Ciamis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nih, pemirsa. Tuh, tingali big, gelis, cantik. Marukana jiga leutik. Kalian hiji meh tengah jika mah jadi jigan teh euy. Mana, Pak? Iya. Eta geus guyat-gayot gitu beuteung ge. Kilo ekor rata. Sok semok-semok tutup. Bral. Mundur mundur. Mente parkir deui ya. Ciamis Panawangan pemirsa berangkat. Jig, selamat ya. Sing marulus baranahan tempat baruna.